Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Insyaallah orang teraskeun deui diajar ngaos kitab Tajwid Hidayatul Mustafid. Ayeuna dugi ka bab ahkamul idgham, fi ahkamil idgham. Macam-macam idgham, macam-macam hukum idgham atau anwaul idgham, warna-warna idgham. Kamari atos kaliwat bab lampiil. Nah, kamari bab lampiil anu wajib ijharna seperti kulna, ja'alna jeung sajabana. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala anhu wa nafa'na bihi wa bi barakati ulumihi fid dunya wal akhirah. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Paslun ari ieu eta hiji pasal fi ahkamil idghami dina mertelakeun pirang-pirang hukum idgham. Pertanyaan, ma huwal idghamu? Ma naon huwal idghamu? Ari hartosna idgham, ari ieu idgham gitu. Jawabanana huwa ari iya idgham eta ibaratun hiji ibarat an khaltil harfaini tina campurna dua huruf, wa idkhalu ahadihima sareng asupna salah sahiji tina anu dua tadi pil akhari kana saliyana. Atawa kieu idgham teh ngasupkeun hiji barang kana hiji barang, ngasupkeun huruf anu paeh kana huruf anu hirup. Ila kam kismin yan qasimu, ila nepi ka sabaraha kam kismin bagian yan qasimu narima ka bagi ieu idgham tuh. Jawabanana yan qasimu narima ka bagi ieu idgham ila salah sati aksamin kana tilu pirang-pirang bagian. Rupana mutamasilaini hiji idgham mutamasilen, dua idgham wa mutaqoribaini sareng kadua idgham mutaqoriben, wa mutajanisaini sareng katilu idgham mutajanisen. Jadi ayat tilu hiji idgham mutamasilen, dua idgham mutaqoriben, tilu idgham mutajanisen. Ma huwa idghamul mutamasilaini? Ma naon huwa idghamul mutamasilaini? Ari ieu idgham mutamasilen teh huwa ari ieu idgham mutamasilen eta ayat tapiko. Eta ayat tapiko sarua naon idgham? Eta ayat tapiko sarua naon al harfani dua huruf itu. Balikan deui. Huwa ari ieu idgham mutamasilen eta ayat tapiko sarua naon al harfani dua huruf. Apane sarua teh naonana? Apane sifatan sifatna wa makhrajan sareng makhrajna. Tegasna kieu. Ari idgham mutamasilen nyaeta amprokna dua huruf anu sarua sifatna sarua makhrajna malah sarua hurufna itu. Ma hukmu idghamil mutamasilaini? Naon ari hukum idgham mutamasilen? Hukmuhu ari hukum idgham mutamasilen eta al idghamu wujuban. Al idghamu idgham halna wujuban wajib. Jadi idgham mutamasilen mah hukumna idgham wajib. Jadi wajib pisan diidghamkeunana. Nahwu contohna idrib bi'asoka. Amprokna dua huruf nu sarua sifat jeung makhraj ba, yang harapan ba itu idrib bi'asoka. Idrib bi'asoka di mana ba anu kahiji asup kana ba anu kadua suarana. Jadi henteu aya qalqalah cirina. Untuk idrib bi'asoka henteu kitu tapi idrib bi'asoka.
Terus wa balla yakhafuna, balla yakhafuna. Nah, lam yang harapan lam, balla yakhafuna. Wa qad dakhalu, leungit qalqalahna sabab asup, henteu wa qad dakhalu, henteu, tapi wa qad dakhalu. Wa idz dhahaba, dal yang harapan dal sarua, wa idz dhahaba. Wa ma sarang perkara asbaha anu nyarupaan naon ma dalika kana itu contoh kabeh seperti robihat tijaratuhum, tuh eta idgham mutamasilain. Nu kadua ayeuna ma huwa idghamul mutaqaribaini, naon ari idgham mutaqaribain? Huwa ari ieu idgham mutaqaribain eta ma barang taqoroba anu padeukeut, anu saling berdekatan, anu padeukeut. Naon ma? Naon nu padeukeut teh? Naon apane? Nu padeukeut teh makhrojan, makhrojna wasipatan sareng sifatna. Jadi tegasna kieu, idgham mutaqaribain teh nyaeta dua huruf anu padeukeut, lain sarua. Nu tadi ma idgham mutamasilain ma sarua, mun ieu padeukeut makhrojna jeung sifatna. Jadi hurufna beda. Ma misalu dalika, naon ari contoh itu idgham mutaqaribain? Misalu ta'i ingdal dali, misalu sa'i teh. Misalu sa'i ingdal dali, ari contoh sa nalika amprok jeung dal. Nah, sa amprok jeung dal dua huruf anu padeukeut, lain sarua anu padeukeut makhraj jeung padeukeut sifat. Maka suara sa teu aya leungit asup kana suara zal. Jadi macana yalhadzalika, teu meunang yalhaz dalika tapi yalhadzalika. Wa misalul ba'i ingdal mimi, jeung ari contoh ba nalika nya harapan mim eta ya bunayyar kam ma'ana, irkam ma'ana, aslina irkab ma'ana. Maka suara bana asup karena suara mim, jadi irkam ma'ana. Wa misalul kopi ingdal kapi, jeung ari contoh kop nalika amprok jeung kap eta alam nakhluqkum. Nah, kumaha ciri asupna? Maka qalqalah kop ieu leungit sabab asup suarana kana kap. Jadi lain nakhluqkum sanes, tapi alam nakhluqkum asup kana kap. Nah, idgham mutaqaribain. Kesimpulanna idgham mutajanisen mah sarua sifat jeung makhrajna, idgham mutaqaribain mah padeukeut. Nah, padeukeut makhraj jeung sifatna. Ayeuna nu katilu, ma huwa idghamul mutajanisaini. Naon ari ieu idgham mutajanisen? Idgham mutajanisen. Huwa ari ieu idgham mutajanisen eta mah barang ittahada anu sahiji. Naon ma? Sahiji sarua, sahiji teh sarua. Naon ma? Apane makhrojan, makhrojna sarua. Wahtalafa sareng beda. Sareng beda. Naon ma? Nya ieu ma teh beda. Apane sifatan sifatna. Tegasna idgham mutajanisen mah nyaeta idgham anu sarua makhraj tapi beda sifat. Sarua makhraj tapi beda sifatna. Ma misalu dalika, naon ari contoh itu idgham mutajanisen? Misalu to'i ingda ta'i, ari contoh to nalika amprok jeung ta, eta contohna laim basatta. Nah, ya. Jadi qalqalahna leungit. Lain basato ta sanes, tapi basatta. Ya, suara tona asup kana ta, basatta. Wa misalu ta'i ingda to'i. Wa misalu ta'i ingda to'i, sareng ari contoh ta nalika amprok jeung to eta waqalab ta'ifah. Naon anu leungit? Suara ta. Naon ciri suara ta leungit? Suara hamesna leungit. Suara hamesna, suara siddahna. Sebab sifat ta itu siddah. Waqalat
Waqalat, waqalat, gitu. Waqalat taifah sanes. Tapi leungit waqalat taifah, waqalat langsung ke isti'lana to. Waqalat taifah. Tuh, oke. Dina bab sifat bakal uninga naon hamas, naon sidah, naon isti'la. Waqalat taifah. Wa misalu ta'i ing dadali jeung ari contoh tak nalika amprok jeung dal eta asqalad da'awallaha. Asqalad da'awallaha, lain asqalat tapi asqalad da'awallaha. Wa misalul lami ing daroi, nah ini kamari lam fi'il amr nah harapan ro naka suara lamna leungit. Wa misalul lami ing daroi sareng ari contoh lam nalika amprok sareng huruf ro eta kurrabbi, lain kul tapi kurrabbi, kurrabbi tuh kurrabbi, kecuali dikecualikeun dina surat Al-Mutaffifin. Dina surat Al-Mutaffifin aya lam paeh nya hareupan ro tapi teu meunang dibaca idgham mutajanisen sabab aya saktah kalabal rona ala itu. Jadi henteu kalabar rona henteu. Kalabal rona ala sabab aya saktah ke dina bab saktah. Wa misalu dali ingdat doi jeung ari contoh dal nalika amprok jeung jo eta idzalamu, idzalamu langsung kana istilahna do idzalamu. Tuh ya hukum-hukum idgham anu aya 3. Idgham mutamasilen, idgham mutaqariben, idgham mutajanisen. Mutamasilen sarua makhraj jeung sifatna, mutaqariben padeukeut makhraj jeung sifatna, mutajanisen sarua makhraj beda sifatna. Nyuhun canda punten sakitu nu kapiatur wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.